cager? Alhamdulillah. Kung biti siya ta. Heeh. Marang pang kalau pangan sugan. Heeh. Di balik na po ano ta sunatan kamari. Inco. Oh, Anak saha? anak si Dian. Dian, si Yati geus boga sabar si Yati anakna? Nya telu. Si Yati terus nu ieu sa jeung teh? Hah? Ya Cici, cici telu. Stuti. Cici. Dua. Itu jeung Padarsa eta nya. Oh, cici ini itu orang. Ai non si Bibi mah akene, Bibi akene. Ya. Bibi. Oh, Iraha, Slila. ya bahola. Aduh, Ngaran mo bapak. ngaduda merenan. Teh yang kawin deh henteu. Fungsi kamu kasih sakit. Menemukan tulusum. Aduh, eta Bibi eta nya teu nyaho. Kita bisa mengusahakan jadi enggak usah pada jauh. Heeh, tong tak sape teuing. Pan awe mah kudu kasih kotanya alir. Heeh, geus entong mikir sini teh. Itu jeung Padarsa nya jeung sekolot aya 80, Pak. Nah, aya mana? Tiga nang. Tekos ayeuna. Tekos ayeuna mah pan tuliskeun mana lahir tanya. Heeh. Tahun sakitu, tahun bulan anu tanggal sakitu. Bahwa nama ngurus 2000. Tapi mata mah awas kana mata mah. Ieu ya aya nu halangan teh. Ieu ku eta non. Aduh, ku cai ieu, cai jeruk. Jeruk mepis. Mepis. Caina teh. Lain anu sok diperes jeruk ngalin. Heeh, sarua. Jeruk mepis bae. Beres. Heeh, cager. Tah lamun aya di adik. tah lamun Jeruk peres lah. lamun hayang teu eungap mah ieu sok eungap. Heeh. Hamperu gurame. Hampir kurang. Gurame na meuli nu 1 kilo, kajen bapak mah hampuruna bae. Itu lagu ya. Heeh, hamperuna. Atahna. Heeh, eungap eueuh, tah laukna mah bikeun ka inco. Jadi laukna. Lauk gurame, apa lain gurame? Nya loba di pasar ka budak lah si Yati pernah esok guru masuk ka ditu. Terus nandai Ngap jeung. Enggak sih ta ku etanya sok sing cagernya. Iya lah sok. Tah rieut mah Bang Bodas unggal poe. Kumaha? Ditelegan tau digayem ku mah. Benar. Heubaran ke babari ieu mah gratis. Asal daek. Heeh. Tah lamun jantung henteu, jantung. Bawan ku hayang cager kunaon cek pikir. Heuh teh Bang Bodas unggal poe terus. Hiji-hiji. Geus tong belian ting obat di warung kana Di warung wae. entong. Geus apalin apal. Apa sama Bang Bodas kana riet. Heeh. Jeruk nipis kana panas. Heeh. Gurame non. Hamperuna. Laukna mah bikeun ka incu. Heeh.